Seni-seni kagungan suara Bapak Besa nyusul mangga urang sasarengan majengeun Bapak Besa seni kagungan Ibu Besa kasenian tuturunan sok dibelang suka teuing Bapak di Cimahi suka teuing lamun panggih tibatan Bapak Sutisna Cimahi begaturian suka dibalik kopati lagi samelati bandan dalam makan luanan pamukima abung ganjar nyalametkeun sadaya kapung kurma kapung kur ketun carida ayeuna teh Jampang Sari Bapak Sutisna Cimahi ayeuna patepang deui sanajan itulah tali melapopo jeung areuna sanajan digonta ganti moal cara jeung ayeuna kanu jauh sok tibelan suka teuing lamun panggih Bapak Sutisna Cimahi suka dibalik kopati sepanjang urang kumalar ulah kandat nyai tiar anu tuntut nyaciar nu abon perlu disilang sapanjang urang kumalar ulah kena cai tiar ulah kena cai tiar ilmu tuntut nyasiar nu awon urang Cimahi perlu disilang ilmu tuntut nyasiar Pak Sutisna Cimahi nu awon perlu disilang kapung kurma kapung kur katucar hidreung ayeuna ka Jampang Sari Bapak Sutisna Cimahi aturan wilujeng tepang nunggu warung acacan pelaksamangka urang nunggu damu di Allah kuno kabasa tibatan saya lelepan sakayu di damel baju Bapak Sutisna Cimahi tibatan jalmi nu sabar Bapak Sutisna tenang tas polos rahayu lain-lain daun awi lajak berenang tawerang lain-lain Bapak Sutisna Cimahi pajak diri pajak dengan dihareuyan
Hatur nuhun kapun Bapak, nuhun Bapak Kinta. Mudah-mudahan sing damang kalian panjang yuswa kalian damang. Nuhun sanes waktu patepang deui. Mangga urang seling heula ku